Kalau ka mana mana? Ngalas dulu eta. Hah? Ngalas dulu. Oh, saya teman ngalas dulu tetapi hoream panas ya tuh. Aing rek ngarit ya. Oh, panas. Lah daripada ya mending tatarucingan ayeuna mah lah. Oh, ayo, mana boga? Oh, mana boga teh? Biasana besok api amang lah, amang lah di payung. Oh, malam nguruskeun ieu PPKM perpanjang rei teh aduh. Kuring boga hiji tarucingan. Sok, sok. Oh, kumaha? Di padang pasir. Ya. Di padang pasir teh teh tetangkalan teh ukur aya hiji-hijina. Tangkal naon dah? Tangkal naon eta teh? Ah, nya korma tuh di padang pasir mah. Di mana-mana ge. Cuman teh tangkal gedang. Pas kitu nya aya sakadang monyet. Heeh, terus terus maung, terus orai. Orai. Tah, da si maung teh nya hayang barang hakan, nah daging eueuh aya monyet. Da geus geus puguh orai da di luhur maung mah bisa naik. Aya monyet jadinya tah. Si monyet teh dibeberi ku maung naik ka luhur di tangkal eta aya orai. Nah, naik ka handap aya maung. Tah eta ka mana monyet? Nah, mengkat helikopter. Aing gitu. Ngantuk. Bener. Asup akal, Pak. Asup akal, boy. Edan sia mah. Sugan wae bener. Dia ka handap beureun aya maung, bah. Di luhur aya orai. Kumaha eta? Oh. Nah, jelengnya lompat ka udag. Sok hese atau cenah kolot sok hese. Oh, kumaha eta ka mana eta monyet? Lompatna. Sok balik mikir heula. Nah, Oke lah, aduh. Oh. Jangan leungit. Ya teu bisa da waktu bogaan ilmu. Euy, aya hadiahan ieu teh. Aya. Naon? Korek lah aing bensin. Korek, rokona lah, rokok. Nah, kedeui teh. Pake ketepak. Heula. Aneh Eh, apa yang ngarit? Kumaha? Oh, nah, jawab jawab heula, jawab heula. Jawab heula mah ada penting mah ya. Taruh terus sih mah. Menang kita yakin itu menang. Ya, menang. Tah, rokok ngumpul. Tuh, non lah. Aduh, iya. Taruh. Ayo, deh. Taluk, taluk, aduh. Lah, insan. Taluk lewat aduh. Di handap aya maungnya di luhur ya orai. Heeh. Eta monyet ka mana? Halo. Oh, nya da ngajeleng. Aya maung, maung ka luhur. Ah, ceweknya helikopter ngadadahan gitu. Oh, kan rusuh helikopter na. Keur mawa anu Covid. Ah, teuing taluk ah. Taluk. Pusing. Ayo rek dipikiran teh berarti eta mah dhuwur maneh monyet mah meureun.